Urang duaan teh bobogohan. Henteu entosan-tosan gini. Ayo. Action. Atuh makana perjuangkeun. Berjuang. A. Aelon niat. Aelon. Action. Oke gitu-gitu wae. Mikir kumaha tuh, Neng? Yang ngiket, yang ngiket. Sahenteuna Neng teh. Cenah Neng bogoh ka Aa. Endi? Action. Tos Neng. Tok sok. Aduh. Pengalaman pahit. Aduh. Jadi eta, jadi et. Aa sigana caket era. Tandana Neng cinta ka Aa. Action. Lila kalilaan mah deket we, kayak oge tinggal. Action. Cikaracak, Cikaracak. Naon anu di Kami atas ngadamel kesel Neng wae. Nuhun ah, tos balaka. Suah, tos lega. Action. Keur naon marebutkeun es. Oh hello. Hey anakku. Action. Hei mana? Iya. Action. Hei, jaga ucapan lo ya. Enggak. Hei gadis udik. Gitu. Gak sudi gue tabrak-tabrakan sama gadis kayak lo. Geus puguh salah, minta maaf tuh ka maneh. Minta maaf. Action. Hei Anda. Hei Anda. Action. Hei Anda. Sorry ya. Action. Hei Anda. Sorry ya. I'm not. Action. Hei Anda. Sorry ya. I'm not. Action. Hei Anda. Sorry ya. I'm not. Action. Hei Anda. Sorry ya. I'm not born in this town. Sorry. Oh. Action. Itu sih. Action. Hei, masa lo gak kenal sama gue? Udah tahu salah. Berarti urang Wajahna masih asri muncul Wajahna masih asri muncul di lemburan mah, di lemburan. Win, lu nggak aku naha maneh teu ngajak maneh teh naon sih? Sugan teh di lembur urang. Geus atuh udah teu aya. Ih, geus mah. Sugan teh di lembur urang aya nu jadi lon, geus lila teu diwaro, tos lami cenah teu diwaro. Action. Win, bejakeun atuh urang mah geus boga kela. Action. Mak nya si Elon geus aya kawan. Action. Mak nya si Hate hayang maneh. Siapa? Action. Oh, wah, si Asep lagi ngablu bae, nyane keur. Emang kudu kanu kumaha? Action. Atuh bidana kali. Asep, aku nunggu dari tadi. Aku tunggu dari tadi, baru beneran. Si Yunat ya. Aya naon nih? Itu il. Ah, ini mah kebiasaan. Itu, il. Ah, ini mah kebiasaan. Ah, ini mah kebiasaan. Ah, ini mah kebiasaan. Ah, ini mah kebiasaan. Lain. Aing rek nanya. Tadi ka imahna aya awewe. Tadi ka anjing. Tong didenge-deng, budak turun keneh. Aing mah yakin ka dieu teh karek hudang sare can mandi can naha. Ya. Aing mah yakin nyana teh can mandi. Aing mah yakin nyana teh can kakak hudang can mandi. Aing mah yakin nyana teh can mandi can naha. Kakak hudang sare kan? Ieu teh kakak hudang sare can mandi can naha. Action. Cik siatun, cik siatun. Bener. Jeng jeng jeng, itu aya awewe ge aya. Action. Jeng jeng jeng, itu aya awewe ka dieu jeng. Jeng jeng jeng, itu aya awewe ka dieu jeng. Jeng jeng jeng, itu aya awewe ka dieu jeng. Jeng jeng jeng, itu aya awewe ka dieu jeng. Siapa? Action. Jeng Action. Jeng jeng. Action. Hai Neng, atuh deui. Segini ah. Action. Jutek amat, Neng. Jutek amat, Neng, segini udah ganteng juga. Neng, tadi aku lihat kamu ada di rumah Pak RT. Neng, tadi aku lihat di rumah Pak RT. Action. Jangan galak-galak, Neng, nanti galak. Kira. Action. Siapa sih kalian? Teuing ya, teu seru. Teuing ya, teu seru. Sorry, Anda ngomong apaan nih? Biasa aja dong, bahasa lu. Gua bingung. Action. Biasa aja dong bahasa lu. Gua bingung. Biasa aja dong bahasa lu pada. Gua baru kemari, mau kemana? Action. Biasa aja dong bahasa lu pade. Biasa aja dong lu. Biasa aja dong lu. Katanya. Gue bingung, baru kemari. Action. Logo banget lo. Muka ah. Action. Logo banget lo, udah korek. Action. Ragu banget lo, pentol korek. Ragu banget lo, pentol korek. Action. Gue Jakarta, gue lagi itu. Action. Terus lu ngapain di sini? Booking yuk, booking lu orang mana? Action. Emang lu orang mana? Emang cewek lu orang mana? Action. Terus lu orang ah. Action. Action. Apa yang jadi kebawahnya sih? Action. Pas jadi kebawahnya si Asep. Action. Aing kamari apa si Ismail? Kamari penjualan bae. Oh, aing. Action. Kamari aing aing apa si Ismail? Kamari keduaan. Action. Aing apa si Ismail? Action. Lu mau gue denger sih gitu. Oh, jadi poking gua. Poking. Assalamualaikum. Oh, usaha. Ih, gak enak euy, banget. Action. Oh, mangkin sini. Action. Action. Eis, Bu. Di Putri Nat. Action. Eis kenal sama Kirana. Action. Kenapa sih kayak yang lagi kesel gitu? Kenapa sih kayak yang lagi kesel gitu? Action. Sama duluan ya. Jangan pelan dong. Action. Gila tuh. Tenang. Action. Haha, kaku amat lo. Baru dengar gue cowok ngomong lo. Action. Kamu bukan orang Iya, gue baru lihat kamu isi. Action. Kamu tuh bukan orang sini ya. Kamu teh bukan orang sini ya. Aku gening baru lihat kamu. Action. Kamu teh bukan orang sini ya. Aku teh gening baru lihat kamu. Iya, gue Kirana baru datang deh. Kenapa? Action. Iya, gue baru datang dari Jakarta. Action. Action. Gue kemari nyokap nyobok. Action. Gue pindah, bokap gue nyuruh pindah. Mari. Nama lo siapa? Asep nih, Putrana, Putrana. Boleh dong, gue main ke rumah. Maaf nih, mau permisi, mau pergi. Yang itu maaf ya. Asep, besok kita ketemu lagi di sini ya. Asep, besok kita ketemu lagi di sini ya. Action. Kapan kagak bisa beli skincare ya? Ih. Ran, gue tahu lu marah sama gue, tapi bukan gini caranya. Tapi bukan gini caranya. Action. Ran, gue tahu. Action. Jah. Action. Ran, gue tahu. Apa deh sebenarnya? Action. Ran, gue tahu lu marah sama gue. Serius tuh deh. Action. Beb, gue tahu lu masih marah gak sama. Bisa sebejat itu. Gue dan action. Ran. Cut. Okay. Stop, stop. Oh, thanks ya lo udah mau balik ke sini. Oh, emang begitu ya? Oh, Jo, lo tuh cuma masa lalu gue dan gue. Action. Hah? Ayo orang lain. Action. Tapi Ra. Action. Ra, gue udah punya bokin baru. Dan lu Jo, sorry, gue udah move on. Masa lalu. Action. Kala, kala. Cewek mana yang rela ngeliat cewek? Action. Tolong, naon tadi kan? Action. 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 Ini teh tadi mau udutna tuh. Muhun atuh Pak, mawa. Cut. Ieu saha, Pak? Pak, kumaha? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yeah, oh. Action. Tepangkeun ah Salim calon minantu Mang Kim. Pang Kim. Action. Tepangkeun ah Salim calon minantuna Pang Kim. Orang endinya nih bos, bawaannya ganggu awe aing. Kurang. Action. Nah, nya nih. Aing, aing, nah. Action. Karena raon mana di dieu barina ge. Action. Ih, mana salah paham. Salah paham kumaha. Tadi teh ngaradon bae ribut. Rokoknya bawa dia. Rokoknya tinggal. Action. Wina. Action. Action. Jeung awewe nu basa eta teh. Naon sih? Action. Maknya kaparengan keur. Action. Maknya. Oh, sahanya mun geus carita mah bisa di bisa segala masalah bisa didiskusikan heula. Sahanya mun geus carita bisa katimu solusina. Action. Geus is tenang, pendakeun we asepna. Segala masalah bisa didiskusikan. Action. Kayak gimana sih cowok yang lagi lo deketin sekarang, Ran? Penasaran gue. Tenang aja, ntar gue kenalin. Gak lupa. Udah, lo tenang aja, ntar juga gue kasih tahu. Oh. Udah, ntar aja. Action. Bacot mulu lo ah. Nah, itu dia. Bacot mulu lo ah. Nah, itu dia. Bacot mulu lo ah. Itu dia. Set. Action. Nggak apa-apa. Kenalin. Bentar dong. Ini gue mau kenalin. Sekalian. Ini lu kapan ke kampung?